Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya. Nu jumanco Bandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan lajeng Bandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga. Kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng ngebandungan dongeng na sok ah der. Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna, 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Kuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Jaka tigasan sanajan cerina peureus asa disemit ningali sikap jeung sarta ngadenge caritan si Topeng Mayit, tapi masih keneh nyobaan nenangkeun hatena. Memang kuring oge lain rek ukur ngabacot teu puguh Topeng Mayit. Tapi reka rumpungkeun cari jeung irung adika dulu. Aduh matak tarima ye. Kawilang cepat gerakan Jaka Tigasan dina mesat pedang dina tonggongna bae terus langsung maju narajang kanu jadi lawan. Ilmu pedang Jaka Tigasan memang geus cukup lila diyakinkeun ku dirina. Sarta dipake makalangan di dunya kajawaraan. Geus loba jago-jago anu rubuh teu mampu nyimbangan atawa ngungkulan ilmu pedangna Jaka Tigasan. Tapi dina waktu harita Jaka Tigasan bener-bener kaget anu lain dikieuna. Sabab kacepetan gerak si Topeng Bayit nyata leuwih punjul batan gerakan manehna. Pedang ngoleweng leungiteun sasaran. Ukur bisa nyabat kalebah tempat anu kosong. Syawuk! Plos-plos. Jaka Tigasan beki panasaran. Harita ngaroncatkeun ajen panarajangna leuwih hebat batan tadi. Tapi beki nambahan di bae kakagetna. Sabab harita ramo-ramo leungeun si Topeng Bayit nyintrek awak pedang, lain bae pedang Jaka Tigasan jadi ngoleweng, tapi leungeun Jaka Tigasan anu nyekelan pedang asa ngurunyut lir anu disetrum. Mente percaya Jaka Tigasan karena kejadian anu karanapan ku dirina dina waktu harita. Sakumaha anu diomongkeun ku si Topeng Mayit tetela jadi kenyataan. Jaka Tigasan ukur mampu 5 geprakan nying harepan si Topeng Mayit. Sabab akhirna mah pedangna pindah karena tekelan si Topeng Mayit. Sedengkeun manehna ngacengkang lagrag dina luhur panggung ninihan anu lalajo. Sawuk hilup sak Degas kap sawuk jeung jebrot cengkang kedebut breyak nulalajo raribut tibe si Topeng Mayit mancuh dina tangtunganna bari ngeprukeun bajuna tenang jeung nyal sena keran sigana teh kajelang tilebah tempat jago ondangan aya nu ngagajleng bibe kana panggung. Lalaki anu geus aya umuran make baju sing sarwa hideung, pangawakan jangkung gede, dadana rubak sambada beungeut pikasempereun gereng eujeung gala. Leungeun kenca katuh lebah pigeulangna make gelang bahar. Dina cangkeng beulah kenca nyolegeng bedog. Pancuh diharapkan si Topeng Mayit terlatus cerita. Bagia Topeng Mayit. Dewek nalah jaladra sir rabut umur.
ayeuna palasaran hayang ngacajal pangarti lain. Hiji kabagjaan pikeun dewek. Sabab bisa nguji pangarti lain. Makalangan dirunya kacawaraan kawilang geus moyan. Kabeh jago geus pala nyaho. Ngan ulah mimpi ari kawasa kahirupan dirunya kacawaraan mah. Ngimpina tarik teuing, oi. Si topeng mayit neutep seukeut ka jaladra si rambut umur, siga anu keur naksir kayanana. Terilah kadenge si topeng mayit nyarita dibarengan ku Seuri Sinisna. Jaladra. Si rambut umur. Nilikana dedegan mah memang surup tah julukan teh euy. Tapi ilaing masih kene kudu taunan latihan deui euy. Kangaranan hayang ngungkulan ilmu dewek mah. Teu naon, upama memang panasaran sarta hayang sanasib jeung anu sejena anu geus dirubuhkeun ku dewek, ayeuna dibari kasempetan ku dewek. 7 kali geprakan. Geus 7 keprakan mah wayahna kudu lagrad tina luhur panggung. Puguh we nepikeun kamun delik sapasang panon jarada si rambut umur. Sikap jeung caritan si topeng mayit geus jelas panghinaan anu luar biasa. Benar-benar henteu ningali sabelah mata ka dirina. Setan, kurang ajar. Lain montong bakal sombong di topeng mayit. Dewek teu tarima ku sikap jeung pabacot si lain anu nganggap enteng kalu sejen. Coba-coba sia urang mimitrian ieu tarung. Sor, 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 geura maju jaladara. Dewek ayeuna bakal ngabuktikeun caritaan. Yen jalma saperti ilaing mah bisa leuwih ti 7 geprakan mangsa ijin jajaten jeung dewek dina waktu ayeuna. Jaladara si rambut umur gancang mesat bedogna langsung ngawangun pasangan. Sedengkeun si topeng mayit masih kene tetep dientang tunganana. Ulang tangtukeun deui topeng mayit, rasakeun sia. Surirat. Kajulung. Jaladara si rambut umur harita manjuna rajang. Bedog dina leungeun katuhuna ngahiuk bangbaraan ngarah nigas kana beung lawan. Tapi saperti halna jago-jago anu geus leuwih ti heula rubuh ere jajaten ku si topeng mayit. Jaladara si rambut umur oge sarua sanajan bener cepet jeung garang panarajangna, tapi si topeng mayit bangun anu gampang dina nying hareupan panarajang lawan. Caritaan si topeng mayit jadi kanyataan di be. 7 geprakan bedog dina leungeun jaladara lepas dina cekelanana. Sedengkeun jaladara ngagero tarik awak langkah cengkang lagrag tina luhur panggung. Trak. Tekas ceng. Jebrot jebedak jebrot. Cengkang. Kenhut. Sakabeh jago ondangan anu daratang dijajal pangartina ku si topeng mayit. Tetela kabehanana pada dirubuhkeun dina lumangsungna tarung anungan ukur sababaraha geprakan. Puguh we kahebatan elmu si topeng mayit jadi bahan caritaan jago-jago ondangan jeung sakumna anu lalajo mah jadi pada gigis jeung seber hatena sabab si topeng mayit sasat jadi minantuna juragan ganara. Beres ngayakeun pesta ngaran si topeng mayit jadi bahan caritaan. Kitu deui jago-jago anu marulang ka tempatna masing-masing. Dunya kajawaraan mimiti loba anu nyaritakeun ngeunaan si topeng mayit. Laras anting jeung si topeng mayit akhirna aya dina kasapukan. Nangtukeun sikapna pikeun tumetep di dinya. Sabab juragan ganara geus eueuh dikieuna. Kitu deui Aji Suta nu jadi lanceuk kalah ka kabur. Dua poe ti sanggeusna ngayakeun raramean teh katingali si topeng mayit jeung sancadawu.
Dewi Angrum oge Sanggajaya. Laras anti oge aya diuk digigeureun si topeng mayit. Harita ngalobrol bangun aya anu keur dibadamikeun. Telila kadenge harita si topeng mayit anu cumarita. Dewek ngahaja ngajakan riungan euy. Pikeun badami dina waktu ayeuna. Sabab aya hal penting anu bakal ditepikeun dina waktu ayeuna. Eta hal penting teh nyaeta ngeunaan hasil babadamian dewek jeung Laras Anting euy. Anu kahiji urang bakal tumetep di dieu. Tumetepna di dieu bari sakaligus nyeun paguron anu dibere ngaran paguron topeng Laras. Dewek boga kayakinan dina waktu anu moal deui bakal daratang anu ngadon jadi anggota paguron. Sabab kabihanana geus pada nyaho ngeunaan wawasan dewek euy. Kitu di antarana hasil babadamian dewek. Coba kumaha ilaing tiluan ye? Memeh aya nu ngajawab, Dewi Angrum anu leuwih tiara nyarita. Naon anu disaurkeun ku Saira Pangarsa? Mangrupa putusan anu memang hebat Pangarsa. Curpas pisan. Sabab urang geus waktuna nemongkeun diri. Sangka jago-jago anu aya di dunia kajawaraan daratang abdikeun diri ka urang. Sancada wukogi harita kadenge milu cumarita. Benar Ki Guru. Kangaranan ke ngaran. Ngaran paguron. Pangaruh paguron topeng Laras geus nyebar ka mana-mana. Mangka anggota urang bakal leuwih jeung beuki namahan. Satuju pisan, alus tah gagasan teh. Sanggajaya oge kitu deui milu ngarojong kana omongan Sancadawu. Paguron topeng Laras dina waktu anu moalila bakal ngagenjlongkeun dunya kajawaraan. Kula boga kayakinan. Laras Anting ngabagikeun paneuteupna ka sakabeh anu aya di dinya. Telila maehna terus nyarita. Lantaran ngaran abdi dibawa kana ngaran paguron. Tentu be bakal pincang. Jeung teu imbang jadina. Upama abdi selaku pamajikan si topeng mayit. Henteu mampukan ilmu silat. Si topeng mayit netep ka Laras Anting anu jadi pamajikanana. Telila terus nyarita. Henteu kudu salempang ku hal eta Laras Anting. Ku akang tangtu bakal dilatih ngeunaan ilmu silat mah. Sabab memang Laras Anting oge kudu boga kamampuhan anu punyul dina hal ilmu silat. Tenanglah. Naon anu dicaitakeun ku Laras Anting ku akang tangtu bakal dicomponan. Nanti eta masih aya keneh. Anu can dilaksanakeun ku akang. Nyata ngeunaan paminta abdi, Kang. Hadiah teh ya, Kang. Sirahna si Jaka Sinangling jeung sirahna Ayu Mangati teh ya, Kang. Kira eta kahayang abdi bisa dilaksanakeun di cumponan, Kang. Abdi geus teu sabar. Hayang geura ningali sirah eta dua jalma, Kang. Tenang heula Laras Anting. Cing sabar atuh cing sabar. Kangarana nyumponan kahayang anu saperti kitu tangtu we bakal dicumponan. Tapi eta kasup urusan leutik. Jadi henteu kudu akang anu ngalakukeun tindakanana. Engke bakal aya jelema khusus anu bakal ngalaksanakeun kahayang Anting. Anu leuwih penting ayeuna nyata ngaresmikeun heula paguron topeng Laras teh. Sakumaha anu tadi omongkeun ku akang? Eta heula anu penting mah. Ya, ari kitu pamadegan akang mah teu naon, Kang. Abdi pokona bakal tetep nungguan kalawan sabar. Lain ulah nepikeun ka henteu laksana, Kang. Sabab lamun henteu laksana, keur diri abdi leuwih hade, tega ka diri. Oh, hartina hirup lila oge, Kang. Akang bisa ngarti karena perasaan jeung pikiran Anting. Keun heula eta malah dianggap gampang cek Akang oge.
Tapi anu lebih penting na ayeuna urang nyeun heula paguron teh anting. Ku cara kitu bakal loba jago-jago anu daratang pikeun jadi anak buah Kang. Dewi Angrum ungut-ungutan baitu sejarita deui. Pokona Nyimas Anting mah tenang we henteu kedah salampang Nyimas. Anu penting urang kerebetkeun heula we bandera paguron Topeng Laras. Nepikeun ka ngagenclongkeun dunya kajawaraan. Sedengkeun ajen wawasan si Topeng Mayit, muhun pangaresa. Tos dikanyahwankeun ku sanerea. Ti mimiti poe harita di tempatna juragan Gandara jadi aya paguron anu disebut paguron Topeng Laras. Jago-jago ti golongan jalma jahat loba anu datang. Jadi anggota paguron sata hayang ngabikeun diri ka si Topeng Mayit. Tunda anu kacarita caturkeun di tempat sejen. Harita si Jari Sakti anu nyamar jadi aki-aki make ngaran Aki Konceng jeung Manggali geus sababaraha poe lumampah ka Pasir Macan padumukanana Nyai Darawuni si Pedang Bayangan. Lampah anu disorang teh sanajan jauh. Tapi akhirna teburung we tapi ka tempat anu dituju. Samemeh datang ka Pasir Macan dina jarak anu rada anggang. Harita si Jari Sakti alias Aki Koncreng leuleuheula sakeudeung dariuk di hanapeun tatangkalan. Oh. Sebentar lagi urang bakal duwi ka Pasir Macan ya, Den. Dengan demikian jangan sampai hilap, Den. Sekarang ini Aden menjadikan seorang aki-aki bernama Aki Konceleng itu, Den. Aden bisa aja apa aktingnya. Untuk itu jangan sampai kahilap ya, Den. Di saat Cumarios menganggo suara aki-aki teh ya, Denya. Nyaman bikin kapoho atuh mah. Malah anu kudu hati-hati dina sikep jeung caritaan mah Manggali justru. Ulah nepikeun ka caretot biwir salah nyarita, Mang. Terus ulah ngerasa sepeda geus boga kamampuan jeung kakuatan inyeuman. Manggali jadi terus cemungkeun diri, nganggap enteng ka Nyai Darawuni jeung ka Wikalpa anu jadi muridna. Oh, siap, Den. 86, Den. Oh, Manggali tidak akan menjadikan kaca itu bibir gitu, Den. Yang jelas upaya urang harus menjadikan berhasil gitu ya, Den ya. Nyimas Anikanti, bagaimanapun juga harus dibebaskan gitu, Den. Manggali sungguh tidak ridho, Den. Tidak. Kalau Nyimas Anikanti tidak secepatnya ditulungan gitu, Den. Tapi ya kumaha ye nu ayeuna aya di emang ye. Mun catetan jurus pedang tanpa wujud ya, Den. Tetap saja ieu teh harus diberikan ka Nyai Darawuni. Apakah ada yang moal kadung gitu, Den? Demi keselamatan anu jadi pamajikan. Kuring moal make kudu kaduhung, Mang. Mikeun eta catatan rahasia jurus pedang tanpa wujud ka Nyai Darawuni. Sabab naon anu aya dina eta catatan rahasia geus kacangking ku deuli kuring sapinuhna, Mang. Oh. Ya kalau sudah begitu mah menjadikan jelas ka Mang galinya juga gitu, Den. Sakawit nama, Den, gitu ya. Bukan apa-apa sih, Mang. Ada pemikiran dengan demikian catatan rahasia jurus pulang tanpa wujud ka Nyai Darawuni sama saja dengan ngamodalan itu jawara wanita jahat. Kalau mana nantinya dia menguasai jurus pedang tanpa wujud gitu, Den. Itu yang dikhawatirkan oleh si Bang Mar. Kuring memang geus tayah dipilihan, Mang. Naon hartina catatan rahasia jurus pedang tanpa wujud mun dibandingkeun jeung nyawa anu jadi pamajikan, Mang. Mun nepikeun ka kudu ngorbankeun jiwa jeung raga ge ya tayah bayana, Mang.
Ya, yang diharapkan sama Manggali mah jangan sampai menjadikan harus ada yang menjadi korban, Den. Ah, bohongnya Mas Anikanti, begitu juga saya Aden. Bagaimanapun juga Aden sarang tuang garwa, begitu juga Manggali bisa kembali pulang gitu, Den. Dalam keadaan selamat, Den. Nah, Aden juga sama seperti halnya Manggali kan? Memang gitu diharapkan kukuring oge Manggali. Sigana geus waktunya urang datang ka padumukanna Nyi Dara Wundi, Mang. Ya siap siap. Oke Den, oke siap Den. Geus kitu mah si Jari Sakti anu nyamar jadi aki koncleng jeung Manggali terus arinit rek muruka imah panggung anu ngan hiji-hijina aya di eta pasir. Barang geus deukeut kalebah imah panggung nu dicicingan ku Nyi Dara Wundi. Direbah lahan anu kawilang lega harita si Jari Sakti alias Aki Koncleng jeung Manggali ngeureunkeun lengkahna. Sabab aya dua cirim anu tingcurelat datang anu satrusna pada marancuh dina tangtunganana dihareupeun si Jari Sakti jeung Manggali. Cirim anu anyar datang teh tayalian ti Nyi Dara Wundi si Pedang Bayangan jeung Wikalpa. Netep seukeut ka Manggali harita Nyi Dara Wundi tos carita. Andika datang duaan geningan. Dicitahku si Jari Sakti, iya betul Nyai Dara Wundi, perkenalkan dulu SIM kuring nalah Ma Gali Surali. menjadikan datang ka dieu ya diutus sama si Jari Sakti gitu. sebagai dunungan gitu. kebetulan tadi waktu sebelum ka sini ya tepung jeung Ya Aki Koncleng gitu anu aya di Lemur Lebak. Mengingat SIM kuring balon apa lebah-lebahna pasir macan ya kemudian dia jawabkan sama ini Aki Koncleng sampai ke sini gitu. begitu Nyai Dara Wundi. Nyai Dara Wundi ngaret ka Aki Koncleng alias si Jari Sakti anu nyamar terus nyarita deui. Jadi Aki Koncleng, Aki Koncleng ngaran Andika teh nya. Keningan mah kejeung daek ngajajapkeun si Gali tapi ka dieu sagarupa. Hayang diburuhan meureunna nya. Si Jari Sakti alias Aki Koncleng da puguh geus latihan heula. Langsung harita ngajawab make suara aki-aki. Alah. Adi sabener lama lain belah bakal diburuhan nyai. Gan aki ge galunya we bisi hayo ge. Kululang kuling kepuguh gitu. Sabab kan apa lebah-lebahnya. Aduh mata kuak di baturan ka dieu. Atuh eta minangka ngeunaan buruhna. Ya puguh we kawilang pancing eta oge. Keur aki mah geus nyai. Da puguh datang ka dieu teh make tanaga, make pengorbanan gitu nyai. Weka apa hal tamil nyarita ditujukin ke Manggali? Geus teu kulobat carita ieu Manggali. Mana catatan rahasia jurus pedang tanpa wujud dia? Sok gancang pikeun ka Guru Kiring. Bisi mane hayang nyaho, ya kuring si Wikalpa muridna Nyai Dara Wundi. Jadi ayeuna mah Kristen teu kudu loba basa-basi nyarita ngaran ngidul. Bener teu, Jai Guru? Aya bener. Hasok gancang bikin catatan rahasia jurus pedang tanpa wujud teh. Sabab eta catatan rahasia jurus pedang tanpa wujud pasina oge ayeuna geus dibawa ku Andika Lin. Memang betul Nyai Wundi. Betul-betul sekali. Catatan rahasia yang dipikahayang sudah dibawa ini ada dina jero balik baju. Akan tetapi gampang untuk membikin eta anu dipikahayang sama Nyai Wundi.
Sekarang mah buktikan dulu Nyimas Alicanti bebaskan Baba keluar menjadikan babarengan begitu. Setelah rahasia jurus pedang tanpa wujud dibikin, Nyimas Alicanti juga menyampurkan ke sini Kalabah Guring begitu. Nyai Darawuni si pedang bayangan puguwe jadi amekeun ningali sikap jeung ngadengan carita Ti Manggali malah bangun anu henteu sieuneun ku dirina. Kurang ajar. Lancang Andika Gali Surali. Make jeung wani ngatur ka diri kula sagarupa. Bikin heula eta catatan rahasia jurus pedang tanpa wujud anu dibawa ku Andika. Ngeunaan si Alicanti mah engke tangtu bakal dibebaskeun. Diajakan keluar saat dibebaskeun tina pangaruh-panglumpuhan. Hasok. Mana catatan rahasiana? Mane geus teu kudu loba nyarita ka mana karep sagari. Hasok bikin catatan rahasia jurus pedang tanpa wujud ka guru. Mun teu buru-buru dibikeun bakal ngarasakeun tindakan anu bakal dikaluarkeun ku si Kalpa. Aing geus moal mani ampun ka jelema nu kurang ajar sia. Oh, tenang dulu ya. Sabar, sabar. Orang sabar itu ya. Untuk Nyai Muli dan Kalpa ya. Harus menjadikan mengerti gitu ya. kan sakuduna juga bebarengan ya. Kuring memikeun catatan rahasia teh ya. Nyai Uni pun juga memasrahkan Nyimas Alicanti yang sudah menang ngabebaskeun dari pangaruh-panglumpuhan. Begitu. Jadi begitulah sakudunya mah yang harus terjadi gitu. Kalau tidak seperti itu mah ya bagaimana mungkin akan memikirkan catatan rahasia? Apa itu memikirkan gitu memikirkan catatan rahasia yang dipikahayang sama Nyai Uni, betul kan? Nyai Darawuni muncarang ka Manggali baitusnya tadi. Maneh bener-bener teu beunang disabaran Gali. Ngeunaan si Alicanti ceuk kuring oge engke bakal dibebaskeun dibawa kaluar mun catatan rahasia jurus pedang tanpa wujud geus dibikeun. Ari dirinya teu ngati wae. Hasok gancang ka dieukeun catatan anu dibawa ku maneh Gali. Lamun henteu dibikeun ulah sawat kaniaya deuleu. Andika bakal ditindak Gali. Aki Koncoeng alias si Jari Sakti anu nyamar harita jadi milu nyarita ditujukeun ka Nyai Darawuni. Wah, gerana Nyai. Agi kawansa kudu milu nyarita ieu mah ieu. Jadi cek api mah laon nu dicaitakeun ku ieu Janggali teh memang benar gitu. Sakuduna memang gitu kagalanan Auli Pendaku si Nyai dibikeun madu memang kuluna bareng. Nuli jadikeun sandage Nyai teh Alika di kudu dibebaskeun dibawa kaluar. Mun teh saperti kitu mah atuh si Nyai jadi licik kasebutna teh. Aduh teu eces eta mah. Kitu ari jeung aki mah. Tuh jadi we batu kaki na oge ye. Aduh. Nyai Darawuni ngaret mulaleng ka Aki Koncreng beutus nyarita. Hei Aki Koncreng. Mane teu kudu pipiluan karena ieu urusan Aki Koncreng. Cicing geus aki-aki mah. Kuluna ge. Meunggeus balik we ayeuna mah. Geus beres apa ngajajapkeun si Galina oge? Pokona mah ulah pipiluan karena urusan. Aduh bisa gitu aduh Nyai. Sabab agi can dibuluhan ya. Nyala cabe aduh ngajajapkeun ka dieu teh. Mangkaling di janoge taraha nanyak deui. Tanuh burum leujeung sosore dadan deuh. Anu matak teu agi mah meuling keneh geus we di jumponan paminta Janggali. Nu disanda dibebaskeun dina kaluar.
catatan rahasia nu dibawa ku Janggali dibikin. Bakal lancar, aman ku gitu oge. Wikalpa langsung hari tengah pentak kakek kontling. Beungeus cicing jempe maneh aki-aki egang. Urang ajar kawas lain geus aki-aki we di jati. Geus cicing. Leumpang ge geus egang di jati. Bari sama bongkok itu kumaha wani. Pipiluan kana ieu urusan. Geus daong. Siga anu geus bosan hirup di jati. Asok gancang tinggalkeun ieu pasamatan aki konseng. Tong pipiluan. Manggali gancang harita nyarita deui. Oh. Jangkalpa harap tenang, harap tenang. Harap tenang, harap tenang ya, Jangkalpa ya. Hai. Jangan menjadikan kaburuku nafsu ya. Kembali kepada masalah kita yeuh nya mudinya. Catatan rahasia jurus pedang tanpa wujud ini ada dina balik baju kuring. Jadi sebelum dibikin, bawa dulu ke sini Nyimas Andi Kantinya. Sabab harus mendengar dulu bagaimana kumaha kayaannya. Pamirsa sadaya. Kalau tidak seperti itu, maka jangan dengan demi Sunda rahasiah yang dipikirnya sama unit akan dibikin. Ya para wargi sadaya, aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Nah, benar-benar tidak bisa sabaran dongeng, nak. Tim kuring salah admin ia channel badai merdih ke pemirsa sadaya kanggo ngarojong kala ia channel ku parisara ngel subscribe na oge oge gambar lonceng na nyai darawuni si pedang bayangan komen harita majuna rajang itu pemerdih tim kuring mugia sameme pala rajang tidak kena sasaran dibalas ku Allah harita konceng agaceng luncat ke pendung pala rajang na nyai darawuni. Bangga dilajeng ngebangun dengan katuhunya idara bunyi harita pantrok yang dengan aki koncreng. Sawuk yuk yuk jelas. Dari deg. Nyai idara bunyi nggak dari deg menurut katukang kitu dari aki koncreng. Dua nanameh barang harita pada malacu kentang tungana masing-masing. Nyai idara bunyi puguh weka gitun. Sabab panarajang nak dibendung ku aki koncreng. Pang bendung lengan aki koncreng tetela ngandung kekuatan talaga lapisan. Netep seket aki koncreng haritanya darawun itu nyarita. Sama sabaran aki koncreng. Ini karena gerakan anu dilakukan. Nyata mana buka kemampuan ilmu silat keringan aki koncreng. Bener mana teh rekabelasi gali ya teh. Ya bisa weh nyai. Ya lagi deh jumi gerali janggali ku narima panarajang di nyai mah gitu kalunya nyai panarajang nyai anu kawilang saya gitu ngebaya genana. Jadi ambula agil lek ngalawan tapi ya mah rek upaya sakuatan enggak weh sakamampuan agi pikir enggak bantu kajang gali gitu. Nyai darawuni nyelang ngaret kawi kalpa anu jadi murid enggak betus nyarita. Kalpa tindak nasi gali rampas catatan rahasia teh iya aki-aki sarwa kurang ajarna seperti si gali jelas ku dibuarah ditindak heula geus bosan hirup siga namanya si kurang ajar teh. Siapnya guru, siap. Wikalpa hari tengah curlat luncat mancuh nangtung diharapkan Manggali sedengkeun Nyai Darawuni si pedang bayangan anu ngarasa penasaran ku aki koncreng harita langsung maju narajang deui dina kayaan lemor teu ngagunakeun pedangna. Maneh ku diberesan heula aki-aki bosan hirup. Mantong kajohong, mun dina akhirna maneh bakal ngacampal aja bogang. Rasakeun sia. Jurela cilung, Nyai Darawuni miheulaan maju narajang. Tapi aki koncreng harita mampu nimbangan jeung nyingkahan panarajang anu jadi lawan. Ari Manggali ningali Wikalpa mancu nangtung diharepeunana. Harita gancang saéga diri pikeun ngayonan anu jadi lawan. Manggali teu ngarasa sentar.
sabab geus diberi kamampuan jeung kakuatan injeman ti si jari sakti. Ahai. Ya, kita menjadikan harus bertarung ya, Maka Pak. Oke sih. Tadi sudah menang perintah dari sang guru ya untuk merebut catatan rahasia jurus pedang tanpa wujud ya. Untuk itulah Maka Manggali Surali bersiap untuk membela diri. Ahai. Yang namanya membela diri adalah suatu kewajiban sebab saya juga membugaan harga diri. Adik kudu menyerah begitu saja mah, oh, apalagi catatan rahasia jurus pedang tanpa wujud mau direbut. Now, ah, menjadikan nehi atau nehi atau kalpa nehi. Gede hati mana make jeung ri kalawan sagala rupa sagali. Mending kali gancang bikin ka aing sakurang ajar eta catatan rahasia teh. Sabab mun teu dibikeun ku aing geus moal dibari diampun sia, diponaran ku aing mah sagali. Mane bakal balik ngaran sia. Ingatkan, ingatkan. Nyawa eueuh jualan sia. Allah sagali. Janganlah mengancam menyingsina seperti itu, kalpa. Saya tidak akan takut dengan ancaman bagi saya. Ya, lebih baik mati berkalang tanah daripada harus memikirkan catatan rahasia kepada orang-orang apa? Orang-orang yang licik begini gitu. Yang maunya menang sorangan. No, nehi. Apa pun yang terjadi, pokok nama watos nasihat.